ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala aidan yuhsyarul mar'i ma'a man ahabba. Wa qala Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu fi kitabi Madarijus Su'ud, man a'dhama man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin nabiy sallallahu alaihi wasallam kana rafiqahu fil jannah. Wa qala Syekh Abu Ja'far Al-Barjanji fi kitabihi al-jannatu wan na'imuha sya'dun lima yusalli wa yusallim wa yubarik alaihi. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu nabiyyu habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina minasyakirina wa syahidina walhamdulillahi rabbil alhamdulillahi rabbil. Hadratil mukarramun para alimil ulama hujaj wal hujaja asatid wal asatidha santriyin wa santriyah ma'al jamaah insyaallah min hadhihi lailah ila yaumil qiyamah ma'as salamah wal barakah fid dunya wal akhirah. Tapi hatur Gusti pribados anu dihormati Mama selaku pengasuh Pondok Pesantren Nurul Huda, Mama Kiai Haji Yazid Al Bustami, doakan beliau semoga selalu dipanjangkan umurnya, mudah-mudahan oleh Allah Subhanahu wa taala ditambahkan rezekinya, semoga santriawan santriawatinya menjadi soleh dan solehah dan kelak nanti akan menjadi permata dan mutiara di kampung masing-masing. Amin ya Allah ya Rabbal. Yang saya hormati juga para kesepuhan, para asatid wal asatidah, para santri wal santriah. Mudah-mudahan semuanya kita termasuk umat yang berkumpul kelak di alam barzah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Selanjutnya wabil wasilah Al Mukarram Ustadz Sadat yang memecut saya harus datang ke tempat ini. Padahal tadi saya sedang di panggung. Mohon maaf hadirin, ini saya ditelepon 2 hari yang lalu. Jadi begitu ditelepon saya udah ada jadwal malam Senin ya. Sebetulnya saya itu dalam sejarah tidak pernah ceramah candung-candungan. Jadi kalau sudah satu cukup ya, satu saja. Karena kita prinsipnya seperti buah pisang, dia berbuah cuma satu kali. Dan prinsip buah pisang itu dia bukan prinsip laki-laki yang kurang ajar. Cicing heula kayak ulah. Tadi acara korinya ada 3, ada acara Al-Kiroman, sampai saya ngantuk nungguinnya. Sehingga saya diundang jam 12 turun, langsung saya di sana, punten abi tidak ada acan jadi itu teh. Ya tapi bukan berarti datang ke sini pengen dikasih makan, maaf lah. Tenang bae, udah racing 24 jam. Puji nu jadi pangaitati urang sanggakeun ka Allah nu Maha Suci, pujian nu jadi panghias rasa urang sanggakeun ka Allah nu Maha Kawasa, rasa syukur nu tara diulur-ulur hayu urang sanggakeun ka Allah nu Maha Ghafur. Alhamdulillah berkat nikmat Allah urang tiasa idkhalus surur ijabatud da'wah dina eling maulidur rasul, mudah-mudahan jaga dijauhkeun tina siksa kubur, amin. Salawat wa salam hayu urang terus ngadoa ka Gusti Allah tur dikecer ngalanterkeun ka junjungan urang sadaya nyatana habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anu tos nyandak urang sebagai umat minad dhalalah ila hasanah minad dhulumati ila nur. Wasilah ayana ajaran Kangjeng Nabi hadirin urang jadi apal mana nu goreng mana nu di alam dunia lamun teu aya ilmu alimil ulama falaula bi ilmin ulama lasara nasu kal bahaim. Andai kata di alam dunia tidak ada ilmu para alimil ulama lasara nasu kal bahaim, manusia akan bergerak seperti binatang. Betul. Kita akan kencing berdiri karena itu pekerjaan binatang. Makan asal makan padahal itu punya teman. Kadang-kadang timbal batur diembat di heula. Betul. Kalau andai kata kita tidak ada alimil ulama hadirin, hidup kita akan sesat. Hidup kita akan tersesat. Beruntung di tempat kita masih dikelilingi oleh alimil ulama. Ini semua terima amal ibadahnya, dilanjutkan di amal kubur, di alam kuburnya, dan ditampi amal ibadahnya, serta mudah-mudahan menjelang kumpulkan bersama keluarga di surga. Khususnya hadiatan ila arwah Mama Buya wa ila ruhi Mama Jina bin Mama Haji Abu Jen. Insyaallah khususan hadiatan ila arwah ahli kubur Kampung Baras, Kampung Sawah. Insyaallah biidznillah bida'a minan nar, rizqu minan nar, wa hijaba minan nar, wa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa bi barakati auliya Allah Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrul aziz, sahibil karamah wa sahibil ijazah, ghafarallahu dzunubana wa dzunubahum, wa satara uyubahum, wa nawara kuburahum, syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mudah-mudahan doa tadi bisa menjadikan penyejuk untuk para orang tua kita di alam kubur. Amin. Arek nyarios naon ya kula jang geus beuting. Sebenarnya mah ieu mah wanci ngawelit santri. Apa itu ngawelit? Leungeun ngawel suku meulit. Lain wanci sare, lain wanci kikieuan sebenarnya mah. Ngan berhubung tadi teh nya ari di dieu mah ngaos mah tukangna. Ya, tiba kapungkur oge sampai ka subuh, sampai ka subuh yakin bakal kararuat sanajan salat subuh di deui, di deui. Dia emang pegawaian santri eta mah. Ketika ditanya kunaon santri sok modol wae tak kana salat subuh, kami kasihan kepada ahli fikih, kepada ahli ulama. Mereka dulu membentuk tentang aturan sholat tentang dikodo. Jika itu tidak dipakai, mereka akan menangis. Pret. Betul? Ya, mudah-mudahan sadayana jaradi jelema, amin. Mudah-mudahan jadi ulama, amin. Para santri sadaya, kita sedikit membahas tentang kecintaan kita kepada Rasulullah. Dipikir-pikir emang orang udah kayak orang gila ya. Malam-malam begini bukannya tidur, malah lumpuh di sini. Tapi apa yang memotivasi kita untuk menjadi gila seperti ini? Rasulullah langsung yang mengundang kita ke tempat ini. Betul? Kita cinta kepada Rasulullah, cinta kita melebihi kita kepada kekasih. Malam ini kita bahas cinta. What the meaning of love? Cicing kan sakitu doang bisa nanya. Cinta hurufnya ada 5. C I N T A. Cerita indah namun tiada akhir. Jeung kabogoh ngobrol mang di kandang kebo bau tai bau reungit moal bau. Sebab indah benu karasa, itulah cinta. Betul? Cinta menurut bapak kita diawali dari kisah kasih dan diakhiri dengan kusah kose. Itu cinta. Lalu apa kata bahasa santri? Cinta itu adalah al-mahabbah syai'un la yura wa la yumassu walakin yuhassu fi qalbi. Cinta tidak bisa disentuh, tidak bisa dilihat, tidak bisa diraba, tetapi cinta getarannya terasa di dalam dada. Cicing ulah dikeplokan, lain menuk darah bapak. Cintalah yang membuat manusia hidup menjadi indah, betul? Cintalah yang membuat manusia hidup menjadi bersemangat, betul? Gergering mang gergering di kobong. Sekolah di WA aku kabogohna. Sayang, cepetan masuk ke kelas. Ini AA udah di sini. Eta hudang geringna hudang. Darat dak datang ke sekolah. Inilah motivasi cinta yang membuat manusia menjadi buta, betul? Ketika ibu kita dulu memiliki anak, horoklah katakan. Karena cinta kepada anaknya. Cek batur ya anaknya hideung petot deh. Tapi apa kata orang tuanya? Digendong di MM. Nang anak-anak taha, nang hulung-hulung data, nang helang-helang data. Cek batur geuneuh, cek mana mah hurung wae. Ari ku cinta, betul? Sama ketika kita punya pacar. Padahal pacar urang teh, kabogoh urang teh negro. Heeh, the black. Tapi kata yang mencintai, maaf kata orang kamu hitam, tapi kataku kau adalah mutiara Papua. Maka kecintaan kita ini pindahkan kepada thalabul ilmi, hadirin. Para santri semuanya yang ada di sini, cintailah ilmu oleh kalian. Datang ke tempat ini, niatkan di dalam rumah masing-masing, melangkah dari rumah masing-masing. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an usafira li talabil ilmi li ajli ridha illah wa izalatil jahli wa ihya'i dini wa qiyamil Islam, taqabbal ya karim, amin. Sanian. Bismillahirrahmanirrahim. Doa menuntut ilmu. Tolong ilmu jangan dituntut karena dia tidak bersalah. Dan jangan pernah menimba ilmu karena ilmu tidak ada di dalam sumur. Ya, bismillah lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an usafira li talabil ilmi li ajli ridha illah. Ya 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 ya. Wa ijalatil jahli wa ihya'id wa qiyamil Islam. Taqabbal ya karim. Amin. Coba ulangi tanpa saya. Belajar ya, cari di mana itu adanya. Insya Allah itu doa kita menuntut ilmu dari rumah untuk apa? Menghilangkan kebodohan. Cinta kepada Rasulullah tandanya cinta kepada Allah. Cinta kepada ilmu yang diturunkan alimin ulama tandanya cinta kepada alimin ulama. Cinta ke ulama tandanya cinta kepada Rasulullah. Udah beres. Maka Rasulullah, ulama, kemudian santri, kiai dulu, kiai kemudian santri, bari jeung rada buduk santri. Astaga, imam buduk beda santri mati itu na bodoh. Jadi santri cenah teu buduk heula, maaf engke eta jadi kiai, maaf teu sah jadi kiai na. Lamun hayang sah jadi kiai jaga mah kudu buduk heula. Sebab surutul kiai salah satu awaluha budukun. Wasaniha kuprutun. Wasaniha wasalisuha bisulun tadi tuh. Berarti talakcin anu ngomong pernah kuprut baheula ulah loba omong. Pada urang bae. Ingat santri, engkau ingin mendapat sebuah kedudukan yang tinggi. Sebuah peribahasa mengatakan lan tunalul izzah illa bi mururil baliyah. Kedudukan tinggi takkan bisa kau raih tanpa melewati proses penderitaan. Betul. Lamun hayang beurah teh kudu daek peurih, ceng. Ieu mah hayang beurah, hayang bahagia, pengen senang, pengen pintar, tapi gak mau nyari ilmu. Lebih baik kau ngobrol sama jiwa patroma. Lonyon lonyon heeh. Jangan pernah berkata seorang santri adalah calon cendekia. Berpikir yang jenius, masukkan logika, masukkan akal. Mana mungkin orang bisa kaya mendadak tanpa usaha? Nuyul tah. Orang bisa pintar tanpa menuntut ilmu. Betul? Ah, kuari mah loba ijazah, ustaz, loba loba riyadhah, kuari mah. Hati-hati. Itu adalah harapan orang-orang yang sebelum ngaji. Riyadhah yang terbaik itu adalah menuntut ilmu selama-lamanya. Ingat tadi santri, mama, bibi, kupingkeun. Santri itu adalah calon pengurus masyarakat nanti di kampung masing-masing. Dan santri adalah chain of agent. Apa itu? Agen dari keseluruhan. Ketika orang datang pengen membeli sambelan, harus ada di santri. Artinya ketika itu santri datang di rumah, aya jelema kasawanan, jampe sawan kudu bisa. Aya jelema mautkeun hayang disolatkeun kudu bisa. Aya jelema datang darinya kucul-kucul kakereut disirap sak kudu bisa. Itulah yang disebut chain of agent. Santri adalah gudangnya sebuah problem, permasalahan harus bisa menutupi. Ieu mah jadi santri jeung kuat tahmi mah ngageder. Kita ada Jumat doang ngalayang di mana boy. Suku na kuat apa? Engke jaga lamun tah maca hadorot bisi di lembur manggi tahlileun eta ahli kubur ditulis ngabereleng sampai 3.000 aya kabeh ahli kubur di dinya, ulah bingung-bingung. Ila hadarati ila arwah ila arwah hampura anu teu katulis ulah mamarahannya. Al-Fatihah geus kitu bae. Pan mumpung eta maca anu kitu mah baca heula sakat kamampu urang kungkeun bae kabeh kitu. Iya santri, cinta urang ka Kangjeng Nabi dibuktikan ayeuna penting ieu nuntut ilmu. Karena manusia tidak berilmu itu masya Allah bodoh, Pak. Bodoh santri. Manusia yang tidak berilmu itu sakit. Ketika dia memikul benda, bawa karung, bawa beas, beas yang duduk di pundak dia. Tapi kalau orang pinter, beras yang dia dudukin. Mandor berarti. Antara kuli panggul dengan mandor itu bedanya. Maka kupingkeun santri, tolabul ilmi. Ini lafaz tolabul ilmi ada 6 huruf. To, lam, be. Lafaz huruf to. mondok dimustaq oleh alim ulama dari lafaz tordul jahli. Santri yang mondok insya Allah akan hilang kebodohannya. Lam dimustaq dari lafaz layyinul qalbi. Santri yang mondok akan lembut hatinya. Ba barokatun, santri yang mondok akan berkah hidupnya. Tolabu, tordul jahli, layyinul qalbi, barokatun. Ilmu ada tiga hurufnya, ain, lam, mim. Ain dimustaq oleh para alim ulama dari lafaz illiyin. Santri yang memiliki ilmu akan berada di tempat yang tinggi. Latifun, dia akan memiliki hati yang lembut karena huruf lam dimustaq dari lafaz latifun, lembut hatinya. Maka santri tidak boleh memiliki perangai angas. Contoh akhlak Kanjeng Rasul, beliau tidak pernah memaksa manusia untuk memeluk Islam. La ikroha fiddin. Akan tetapi pada saat itu adalah seorang Yahudi pengen masuk Islam. Ya Rasul, kula nek masuk Islam, kumaha, menang tante? Atuh meunang. Geura syahadat, disyahadatkeun ku Kanjeng Nabi. Beres syahadat, Rasul, kula mah hayang Islam, tapi kula mah ogah salat, kula mah ogah ngajakat, kula mah ogah puasa, kula mah ogah sedekah. Teu nanaon? Teu nanaon mangga. Tuh, Rasulullah tidak ada pernah memaksa kepada siapapun. Ngan cek Kanjeng Nabi, geus jadi Islam mah hiji syaratna, ulah ngolok. Beuki ngajablay eta Yahudi nu asup Islam teh, peuting datang ka diskotik. Neangan jablay anu kira-kira hargana 75.000. Berarti ngampar daun. 75.000 mah ngampar daun mah. Gitu. Eta diskotik lampuna doang kilo ting bereli. Wow, di dia di ditu ajak-ajak. Ayo. Kadenge di dia, wow. Atuh bisa cantik-cantik mah lagi mana hapok. Hapok tah hip hop eta. Kepok bernya. Ah, cau dah cau kepok aya kan. Iya, bangsa penggemar-penggemar kepok kabeh iya. Bangsa artis nu dipuja teh si Opa. Opo benya. Artis-artis Korea. Jangan pernah kau ngefans kepada artis karena artis tak pernah rauh. Dengekeun heula lo kaliwu. Iya mah ngefans karena artis, puguh imah urang teh nyahoeun teh si eta. Dia ganteng, dia cakep, kulitnya putih, rambutnya lurus, kadang warna-warni, si opa teh ya. Sapoe beureum, sapoe hideung, sapoe putih, sapoe hejo. Can kula teh malebatan kotok ojol-ojol. Anu kitu dipake ka gandrung ku mamang ku bibi. Jangan pernah ngefans kepada artis, dia tidak akan pernah menolongmu nanti di neraka. Tapi ngefanslah kepada Rasulullah karena dialah yang akan memberimu syafaat. Menangis Kanjeng Nabi melihat umatnya salah, takut masuk neraka. Hadirin, tuh ketika si Jablay teh si Yahudi teh mau melaksanakan pemaksaan-pemaksaannya untuk menjamahi si Jablay, kakarak endek ditarekelan doang. Ingat manehna, oh aing teh teu meunang ngolo ieu ku Kangjeng Nabi. Engke lamun aing panggih jeung Kangjeng Nabi aing ditanya, keur penting ngajablay ka henteu dia? Aing ngaku henteu padahal aing ngajablay. Teu sah Islam aing. Lumpat. Hadirin, terjadi eta si Jablay ditumpakan penting eta. Gogorowokan manehna, heuy kakak, ieu kumaha martabak? Si Jablay. Geus kumaha dia bade dibungkus dah terserah. Tuh, hadirin. Rubahnya seorang Yahudi memeluk Islam. Dia tidak mau sholat, dia tidak mau zakat, dia tidak mau puasa. Apa Rasul memaksa? Tidak. Silakan. Hatinya begitu lembut. Yang kedua, hayang mabok ya cek si anu Yahudi asup Islam teh. Meunang tante ya mabok. Karak deuk mabok, minuman semua ada di atas meja. Whisky, brandy, vodka, martini, martono ge aya di dinya. Topi miring, AO, anggur merah, minantu nganggur, mitoha mararah. Aya kabeh di dinya. Kakarak deuk ditenggak doang, inget bahwa manehna teu meunang ngolo. Ke aing panggih jeung Kangjeng Nabi ditanya minum teu keur peuting. Henteu, padahal aing minum berarti aing ngolo. Dipiceun eta botol, dipepes-pepeskeun. Rubahnya hati manusia bukan karena akhlak yang dipaksa, bukan karena sesuatu yang dipaksa, tapi karena akhlaklah yang membuat manusia menjadi mulia. Kalian suatu saat di masyarakat jangan bangga katakan hadis seribuan, misalkan bisa maca kitab Jangkul Jawame melotot, Muhtarul Hadis ngolotok, Alfiah Ibnu Malik ngolotok, Yaqulu ngolotok, Kaprawi komona. Bu, Nihayatul Mumtaz, Muknil Mumtaz, kabeh neralak dina letah. Tapi barang ditanya ku tatangga teu nyeuleup-nyeuleup acan. Sakitnya tuh di sini. Berarti udah benar ngaji kita, cuma akhlak kita yang belum benar. Maka dahulukan akhlak sebelum il al akhlak qoblal ilmi. Akhlak tidak pernah bisa, ilmu tidak pernah bisa diam di suatu badan yang memiliki sifat takabur. Logikanya, ilmu tidak akan pernah mau berdiam diri di badan yang penuh dengan kesombongan. Air tidak akan pernah diam di pegunungan karena air sifatnya mengalir. Cai moal daekeun ka cicing di tempat nu luhur mah, bi. Ilmu ge moal daekeun cicing dina jelema tempat nu angkuh. Ah, ilmuna mah gagah, hebat, ngajina hebat di masyarakat kieu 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 kieu. Ngan hanjakal teu boga akhlak. Lamun ngomong popolotot. Aya jelema budak leutik ngaliwat tok tok huluna. Jadi ternyata ilmu nama aya ngan teu hurung dina awakna sebab akhlakna leungit. Rasul yang terkenal, maaf, bukan kegantengannya, bukan banyak istrinya, bukan banyak hartanya, bukan karena beliau panjang umurnya, tapi karena akhlaknya yang terkenal. Betul. Akur. Terus ya. Huruf mim, hadirin, dalam kalimat ilmu, dalam kata ilmu memiliki makna mulkun, illiyin, latifun, mulkun. Santri yang menuntut ilmu memiliki pangkat yang tinggi nanti di masyarakat. Latifun, hatinya lembut. Mulkun, memiliki martabat bagaikan seperti raja. Tuh, mau jadi raja itu gampang. Ya, perbanyak aja ilmu dari sekarang. Akhlak dibenahi. Ya Allah ya Rabbana, kita pengen ngaji, datang ke sini, santri niatin ya. Jangan banyak neko-neko, udah habisin tuh waktu malam kalian. Bercengkramalah dengan apa namanya waktu bak nah, nisful lail kalian. Ya mah ngobrol aja HP bae di HP. Eta ngaranna SG mah gitu. Setan gepeng. Santri baheula mah punten para kasepuhan. Mondok 3 tahun satahun tamat amilna teh 3 kali. Santri kuari mah katibalik 3 tahun mondok amil usek-usekan dirinya bae. Sebab kepotong ku handphone. Mondok mimiti datang ke pondok guruna mah geus hareuneun diintip tina bilik beuh ieu santri aing aya karomahan awakna hurung moal gebray cahaya barang ditelak-telak horeng mah eta keur main PUBG, keur main Mobile Legend, keur main Super Mario Brother, keur main Ludo. Jadi eta nu caang teh cahaya HP nonton kana huntu ngagebray kana simut, cek guru nama karomah. Santri kuari harurung awakna ieu. Mudah-mudahan santri di dieu mah moal lain kitu, amin. Nah, nu santri mah saya juga Umi ada anak-anak ya seperti ini sama di Cibadak Kampung Nyomplong. Cuman saya mah handphonenya itu kalau ada yang bawa handphone saya jual. Kasih duitnya ke orang tua, udah beres. Begitu. Ya, dikumpulin di sini, kumpulin nggak handphonenya? Kumpulin ya. Kasih waktu 1 kali seminggu untuk menghubungi orang tua. Saya mau mana? Udah pokoknya nggak boleh bawa handphone karena handphone itu juri, ngeganggu kepada ngaji. Kalian mana bisa ketemu ilmu kalau kalian terus kuplek-kuplekan di handphone? Betul? Pagi-pagi buta udah sering rayu sama kabogo. Ah, bangun. Jangan lupa salat subuh ya. Anu ngahudangkeun nama ngalaudu ge encan. Dibalas tuh kabogohna. Iya sayang, ini juga lagi doa kunut. Itu remaja-remaja sekarang tuh gagal fokus tuh. Saling rayunya. Ngaku di Facebook udah tunangan, padahal belum kawin-kawin aja. Betul? Iya. Hantu-hantu Facebook semua ini. Terus ya? Terus? Mau marah? Mau ngambek? Mau ngongkos ya? Udah terus kuat sampai subuh. Coba santri berpikir lebih energi dari sekarang. Jangan kau habiskan waktumu untuk berpacaran. Jangan termakan rayuan oleh laki-laki yang hanya bisa mengatakan I love you. Tapi tunggulah laki-laki yang suatu saat akan mengatakan qabiltu di depan penghulu. Ngomong kasih I love you dong mah aing bisa. Orang yang bisa euy. I love you, I love you. You and me palak lah. Bahasa Inggris pan sarua teh bae kita ge dibaca napan munafik. Buku love bae dibaca love bae pan. One kita dibaca awan. Tuwo, tuwo kita dibaca atu. Atu one pan hiji mah kitu. Lamun tuwo atu dua, berarti lamun 2 2 1 tutuan. Good morning, selamat pagi, gigi lu kuning bau tai. Good night, selamat malam. Good afternoon, good evening, selamat petang, selamat sore, gujubar, selamat ngojah. Anjing bahasa Inggrisnya dog. Anjing 1 dog 1, anjing 2 dog 2, anjing 3 dog 3. Kalau anjing sedang lompat, baledog. Anjing cicing ngajedog. Anjing sedang makan, babado. Asal aya dogan bae ulah. Bangku bahasa Inggrisnya chair. Aya anjing kan bangku atuh dog chair. Anjing loba, bangku loba, atuh tinggal dihitung bae dog dog chair, dog dog chair. Geus ngaji ti peuting teu dikieukeun mah hararees. Terus ya. Maka awali di hatimu dengan cinta agar tumbuh hidup ini menjadi indah. Cinta kepada Rasulullah. Peringatan Hari Besar Islam Maulid Nabi Muhammad SAW, Pondok Pesantren Nurul Huda dengan tema Mari Meneladani Budi Pekerti dan Akhlakul Karimah Nabi Muhammad SAW. Atau kalau aku aya di dinya bahaya. Dalam kehidupan sehari-hari meneladani budi pekerti dan akhlakul karimah. Kita ambil satu kisah Rasulullah memiliki akhlakul karimah, hadirin. Ketika pada saat suatu ketika adalah seorang nini nini peot. Kalau kami jadi nini mah peot tuh. Pekerjaannya setiap Rasulullah mau beribadah ke masjid, dia duduk di depan pagar, cok, diludahin Kanjeng Nabi. 5 kali, 6 kali hilang, gak ada yang ludahin. Kanjeng Nabi apakah pernah nampar itu nenek-nenek? Gak pernah. Beliau cukup ke tempat bersuci, dibersihkan, udah sholat. Nanyalah kepada tetangga, ini nenek-nenek yang biasa ludahin saya di mana ya? Kok nggak ada? Aku kangen dengan bau ciduhnya. Di ciduhan ku batur ge dirindui baunya. Urang mah tong boroning menang ngahaja, lain ngahaja keur motor patutur-tutur. Cok, baturna dihareup nyiduh, eta plok bae kana beungeut. Pasti dikepak lenteng. Betul? Kanjeng Nabi mah udah jelas-jelas diludahi. Begitu tahu informasi dari tetangganya bahwa si nenek sedang sakit keras, beliau berangkat ke pasar Baros, beli buah-buahan segar, beli bolu, beli kue yang enak-enak. Ditengok itu si nenek, disamperin, "Nek, nek." Dilihat dari dalam itu nenek Yahudi, begitu melihat dari jendela bahwa ada Kanjeng Rasul, dia meroktok tuurnya itu. Pasti nama aing dibenci dia ku si ieu. Jelema nu tukang ku aing diciduhan teh ya. Takut dia sudah sujud pada Rasulullah. Padahal beliau datang ke sana adalah untuk meminta maaf. "Nek, hampuranya abdi loba salah ka nenek." Padahal manehna nu nyiduhan ku Kanjeng Nabi nu minta maaf. Inilah akhlak yang sulit ditiru untuk kita. Kita mah kalau orang sudah salah kepada kita, moal kudu ditarajean dia ku aing. Semat dia bae dia jeung aing. Nya nanaonan ka. Sampai ngabengkang di turuban ku kue putih, aing mah moal ngahampura ka dia. Atuh geus modal ieu. Kumaha ngahampurana? Makon salah, nu geus mah tinggal geus. Saling memaafkan itu lebih indah. Betul? Kata si nenek itu, "Ya Allah, aku terharu dengan akhlakmu. Mulai detik ini izinkan dan tuntun aku untuk membaca syahadat. Baca syahadat itu, Nenek, masuk Islam bukan karena apa-apa, tapi karena akhlak yang mulia. Yang kedua, ada pengemis tua, aki-aki, anu tadi mah nini-nini tah. Ieu mah aki-aki, berarti salah jeung pamajikan ya. Pengemis tua berada di pagar ibu kota, setiap pagi dia nyandar buta pula. Itu tiap pagi oleh Rasul disuapin pakai bubur ayam, pakai bubur gandum, bubur kacang. Ah, ah, ah. Mana, mana, buka bibirnya. Ah. Yahudi, bulungkekan, tua, buta. Setiap disuapi oleh Rasulullah, dia selalu menggerutu. Siapapun engkau yang menyuapi aku, wahai engkau manusia, bejakeun ka si Muhammad, aing hewa eta terus terang kanu ngaran Muhammad. Dia apal teu kanu ngaran Muhammad? Kanjeng Nabi cuma mesem aja. Padahal itu orangnya yang dia benci. Datang dari Mekah ke Madinah malah bawa-bawa ajaran baru. Udah tahu di sini ada ajaran kami, ajaran Zoroaster. Kenapa kami disuruh ikut ke agama dia? Hewa aing teh ka si Muhammad, cek pengemis tua teh bari dihuapan ku Kanjeng Nabi. Coba lamun jelema kuari dihuapan bari jeung ngomongkeun kana kahewaanna, anu ngahuapan diomong-omongkeun, digoblok-goblok, ditolol-tolol, cekal buukna jenggut pantokkeun kana tembok. Lamun jelema kuari. Tapi Kanjeng Nabi tidak pernah bereaksi seperti itu. Beliau tetap tenang. Di akhir kehidupannya beliau wasiat kepada Abu Bakar, "Wahai Abu Bakar Siddiq, tolong teruskan pekerjaan muliaku, suapin itu yang namanya pengemis buta di pagar ibu kota tiap pagi ya, karena aku mau pergi menghadap Allah." Singkat cerita dan disingkatkan guru nyarita, Kanjeng Nabi pupus, wafat. Pekerjaan itu diteruskan oleh Abu Bakar. Pertama kali Abu Bakar menyuapi pengemis tua itu, sampai pengemis itu pun apa tuh, ngarempon ke belakang begini. What the meaning ngarempon? Kaget. Biasanya yang nyuapin saya itu lemah lembut. Ini kok kasar, bibir saya sampai sakit begini. Ini sendoknya sampai mantok begini karena untuk. Coba, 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 coba. Ini siapa yang nyuapin saya? Saya Abu Bakar Siddiq. Gak, sabodo teh Abu Bakar, Abu Gosong. Dengekeun. Amun dia nyaho ka si Muhammad, aing hewa jasa. Salamkeun aing kata ka si eta. Tah balik deui ka Mekah, ulah kalah ka Madinah, di dieu ulah di dieu. Aing hewa, aing jengkel ka si eta. Kata Abu Bakar, "Wahai aki-aki tua, wahai Yahudi, wahai pengemis buta, dengarkan olehmu, yang tiap pagi menyuapi dirimu dengan akhlak yang baik, yang selalu kau benci, dialah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ceurik eta pengemis tua, nyuksruk dina sampean Abu Bakar, langsung baca syahadat, kembali memeluk agama Islam. Lagi-lagi manusianya sudah tidak ada. Lagi-lagi Kanjeng Rasul sudah wafat, tapi dia masuk Islam oleh karena tertarik dan terpikat oleh akhlak yang berkelas. Betul. Coba yang bisa dibayangkan. Kata Rasulullah, "Hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum." Hidupku bagus untuk umatku dan matiku pun bagus untuk umatku. Inilah manfaat daripada Rasulullah. Sudah tiada pun kita masih terberikan, masih tersampaikan hidayah kepada kita. Urang masih bisa muludan. Ini baros kan muludan ngan poe. Ah, ini mah. Bagi kami itu mulud harga mati. Hidup berkat pan gitu. Geus santri, najan aya jelema anu ngabid'ahkeun kana muludan, teruskeun bae. Nu ngabid'ahkeun kana muludan mah eta mah ciri-ciri jelema teu boga duit, geus kitu bae. Kan urang mah boga duit gigian teh, bener teu? Leres teu? Jadi nggak usah dikhawatirkan. Bilang kata mana dalilnya itu tentang Maulid Nabi? Malam-malam buka tidur malah katakan dengan orang. Gitu kan? Dia butuh dalil tentang Maulid Nabi. Maka kita jawab, antum ketika nanti di akhirat tidak mendapatkan syafaat dari Rasulullah, jangan bilang-bilang mana dalilnya. Cukup. Dia bilang kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Setiap-tiap bid'ah itu menyesatkan dan setiap yang menyesatkan itu ujung-ujungnya neraka jahanam. Tapi cahaya dia ngajinya cuma segitu doang. Nggak tahu itu kullu kedudukannya dalam kitab balaghah dikatakan kullu majmu. Apa itu kullu majmu? Kullu yang bermakna tidak setiap-tiap bid'ah itu menyesatkan. Ada juga bid'ah hasanah, bid'ah yang membaguskan. Terkecuali lafaz kullunya adalah kullu jami'. Baru di situ bisa bermakna setiap-tiap. Seperti contoh lafaz kullu yang terdapat dalam ayat Al-Quran, kullu nafsin dha'iqatul maut. Lafaz kullu tersebut menurut ilmu balaghah kedudukannya kullu jami', karena setiap yang bernyawa pasti meninggal dunia. Ting polohok. Jadi kudu majmu itu tidak setiap dia, maknanya seperti itu santri. Makanya kayak ngaji teh tong sapotong-sapotong. Zaman kuari mah pan sekolah geus lulus bae mondok ya eureun. Kuduna mah ulah neuk sakola bari mondok, tapi neuk mondok bari sakola. Nah geus lulus sakolana mondok mah tetep. Kecuali ngalanjutkeun di tempat anu sanes. Teu nanaon. Tarusan ini mah ya Umi punten. Abdi oge pernah nitipkeun di dieu putra namina Siti Aulia Febrianti. Da ieu bapana Febi nu hideung teh ya. Ai putrana mah alhamdulillah geulis awewe ieu. Alhamdulillah. Nah nanyaan. Dan dulu juga tahun kemarin mungkin saya juga pernah ada keponakan di sini namanya Miftahul Hasanah atau Mita. Kalau tidak salah siswa MA Nurul Huda juga pernah menitipkan di sini. Untuk itu ikhlaskan semua anak-anak kami yang pernah menuntut ilmu di sini, mudah-mudahan manfaat ilmunya dan semua yang diraih, yang diambil dari sisi kebaikan di sini mereka bisa menerapkannya dalam kehidupan sehari-hari. Mohon doanya putri saya Siti Aulia Febrianti sekarang sedang di Tebu Ireng dan mengambil jurusan untuk tahfidzul Quran, dan adiknya Muhammad Derby Al Maulidi, anak kedua dari saya, dari istri pertama itu. Ayo semua jam keluarga. Dan memang this is de facto fakta hadirin. Jadi keduanya saya simpan di Tebu Ireng. Alhamdulillah dari istri kedua alhamdulillah belum punya keturunan. Karena apa? Hah? Belum ada. Udah ada kata siapa? Anak jauh jauh jatuh sani, alhamdulillah. Antum satu aja belum. Sudah beristri 4, silakan yang mampu, yang nggak mampu balik lagi ke satu udah. Karena kata ayat Al-Quran, fankihu ma toba lakum minan nisa'i matsna wa tsulasa wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dzalika alla adna alla ta'ulu. Maka nikahilah olehmu perempuan yang kau cintai, makna langsung 2 di Al-Quran juga. Harusnya masih di sini 1, di sini 1, langsung nikah bungkus 2. Begitu. Karena kita mah cuma 1, 1. Nah, begitu terdengar poligami, suaminya takut ada tabung gas 2 kilogram karena bulu. Sion. Karena Allah tidak pernah memaksakan. Itu bagi yang mampu silakan, yang tidak mampu jangan. Paham semuanya? Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Meskipun sampai 2, 3 dan 4, engkau bila tidak mampu adil, fawahidatan, cukup 1. Back to 1. Kembali ke 1. Udah. Alhamdulillah saya juga tetap 1. Seperti itu ya. Jadi mohon doanya supaya anak-anak saya bisa menemukan masa depan dengan cerah dan sukses. Dan saya doakan anak-anak di sini juga pada pinter, pada cerdas, akhlaknya pada baik-baik, orang tuanya pada sehat-sehat. Mudah-mudahan, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Terus ya, santri. Ih dusun. Digorokkeun santri, digorokkeun jeung euy. Lamun awewe kah gitu. Ulangi, santri. Karep mah geulis jendol. Nu ieu jawab kulannya. Mama. Ah, kulan. Karep mah kasep kepak. Kenapa perempuan setiap dipanggil harus membunyikan kah? Karena dalam diri perempuan ada sesuatu yang bekah. Fakta. Dan kenapa laki-laki dipanggil kulan? Sahutannya karena dalam dia diri laki-laki itu ada sesuatu yang engkul-engkulan. Hampura, intermezzo, itu intermezzo. Cintai pondok pesantren, cintai tolabul ilmi, mondok biar keren. Orang nggak mondok sekarang nggak keren, maaf. Kamakola menaraben, ayo mondok jadi santri minimal hafal juz amma, bisa ngomong ceramah 4 bahasa, biar makin disayang ayah dan bunda. Ayo mondok. Gak apa lagi kali itu nah. Itu kan biar keren. Hafal 4 bahasa, Arab, Inggris, Jerman, dan Cina atau Jepang. Luar biasa. Hafal juz amma. Boro-boro ya, santri itu kan kalau dilihat dari syair lagu tadi, ayo mondok. Ya terus sih. Coba ulangi, ayo mondok jadi santri hafal minimal apal juz amma, biar bisa ngomong ceramah empat bahasa, makin disayang ayah dan ayo mondok. Makan jengkol terus tahu kabento, nggak bisa denger radio, lihat TV, mau buka WA susah aja banget bro. Eta pandek buka WA ge hese keur mondok mah, betul? Hayang Facebookan ge hararese, bener? Boro-boro bisa ngadenge radio, boro-boro bisa nonton TV. Di saat orang tua kita nonton si Aldin dan si Aldebaran, pas saya jeung si Elsa, budak-budak ku si Roy mubrus motorna paeh sudah. Kita di sini belajar bangun tengah malam, fatahajjad bihi nafilatan laka asa ayyab'atsaka, terus maqamam mahmuda. Bangun tengah malam tahajud santri, lamun hayang kabari pinter pantah guru wiridana ulah canggung. Lamun hayang jadi kiai, lamun hayang jadi ulama, jaga syarat ti abdi, lobakeun ngahodam ka guru. Apa itu kiai ngahodam? Berbanyak selalu ingin diperintah oleh guru. Angseukeun beungeut. Umi bade ngitah moal ki, mama bade ngitah moal, kakak bade ngitah moal, angseukeun beungeut ka guru. Santri kuari mah lain pan, aya guru neangan, mang mang bi bi batur lupa kan. Ayo Umi, ayo Umi, ayo Umi, di kita ada, di kita ada. Betul apa betul? Baheula baheula aya kiai ngabogaan santri 30, anu 29 rajin ngaji, nu hijina mah di kita nyeuseuh bae ku kiaina. Ceng, aceng mau ulah ngaji, ieu bae kitabna. Kitab sikat cuci jeung sikat siki sikat anu ngaranna sabun ekonomi. Eta bae kitabna. Anu 29 ngaji. Setiap ngaji eta si santri nu bari nyuci teh agen ngadengekeun kana hasil pengajian. Terus setiap aya baju kotor, mama mana kokolorna ieu, mama mana acukna nu tilas ieu, langsung dicuci eta ku santri. 15 tahun can pernah ngaji tapi nyuci bae. Apa yang terjadi, saudara-saudara? Di akhir taparukan gurunya ngetes terhadap makrifat si santrinya. Wahai para santri, kumpul semuanya. Mama pengen makan daging manuk, tapi menang mencit di leuweung, mencitna ulah ka ku sasaha. Berangkat santri anu 29 ka leuweung. Siap mama. Jalan darah mawa manuk pinuh ku getih. Cek guruna, ieu menang di mana? Abi naik ka luhur gunung, menang manuk culak cilek dalam dulu eueuh sasa dipencit. Bagus cek mamana. Ayo di mana? Abi ngarepes na galengan menang manuk piit. Karena pare leutik manuk piit mah dipencit ka kita manuk teh. Abi mah cenah naik ka luhur tanggal kalapa menang manuk buru butut. Dipencit tuh sasa beres bagus. Si santri tukang nyuci datang ke mamana, "Ma, saya pengen seperti mereka membahagiakan guru supaya bisa makan daging burung yang disembelih di hutan tanpa melihat siapa-siapa dan tidak ada siapa-siapa." Cek guru moal ngarti dia mah geus tukang nyesel. Di dia bae. "Mama, izinkan saya berkorban untukmu." Ngarti, ngarti. Nggak saya ngarti mah, bawa besok berangkat. Berangkatlah itu si santri tukang nyesel, barang balik di leuweung neangan manuk. Batur mah dipaehan dipencitan, manehna mah mawa manuk hirup. Cek guru tuh dia mah cek aing moal ngarti. Kunaon teh dipencit? Mama abi naik ka luhur gunung neuk dipencit culak cileuk. Aya saha? Eueuh saha. Kunaon teh dipencit? Lumpat abi ka handap galangan. Geuk culak cileuk ka dieu aya saha? Eueuh saha. Kunaon teh dipencit? Mama, Gusti Allah ningalikeun bae ka abdi. Beuh geuning dia nu lurus marifatna. Tuh mah ngarti padahal teu ngaji. Ngabdi ka ngaran guru. Baheula mah kiai punten hayang lauk emas teu nganti melak santri nu melak nyaho-nyaho aya dina meja geus meunang ngagoreng guruna. Zaman kuari guru melak lauk emas serona aya di kobong. Harideung di tahun. Aya di dieu aya kitu. Paman dicaritakeun ge aya. Sero huluna hideung. Dilanjut cerita tadi. Dilanjut cerita tadi. Singkat cerita. Ceritanya gurunya mau berangkat munggah haji. Keur ngaji babarengan, cek guruna teh, "Santri nu 28 kupingkeun ieu, mama bade berangkat haji minggu hareup." Nya, wayahna di dalam ieu bae. Ngan memeh berangkat ngaji ieu mama rek nitip pesen. Jeung nyebrang cai lamun teh aya cukangan. Dengekeun. Cek guruna teh, "Bismillahirrahmanirrahim. La yudrikul ala tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir." Tah, eta doa jeung nyabrang cai lamun euweuh cukangan. Kadengean ku si santri tukang nyeusuh. Tul kuntul ting jaran tuul dicekel buntutna ngacir. Eta doa nyabrang cai lamun teu aya cukangan. Ngaranna dongeng ieu kan. Singkat cerita, disingkatkeun kudu nyarita, hadirin para santri sadaya. Tibalah waktunya gurunya berangkat ke Makkatul Mukarramah. Naik parahu baheula mah lewat jalur laut, perjalanan 4 bulan berangkat, 4 bulan kembali. Dongkap kadinya ternyata gurunya sudah berangkat. Santri semua menangis. Hanya satu si santri tukang nyesel yang tetap di situ bersabar menunggu. "Mama, Umi, mama kemana?" "Tos mangkat, Ujang, tadi subuh. Abi can nyium leungeunna, abi can sasalaman, abi can nyangkep awakna." "Tos di dieu bae, Ujang, ulah disusulan jauh. Wios, abi mana nyusul bae." Berembeng eta si santri tukang nyusul, nyus nyus teh nyusul guruna. Ka mana? Ka dermaga. Dilihat ternyata dermaga, kapal sudah 20 meter di tengah laut. Eta si santri inget karena pesan guruna teh, naik kana pagar dermaga, ngadeuleu ka laut ka handap. Bismillahirrahmanirrahim. Tul kuntul ting jaran tul dicekel buntut na ngacir. Turun. Eta cai laut ngadadak teuas doang es batu, si santri lumpat muser. Ciu doang rabon bol dina luhur laut. Ngabecil-becil muda eta kapal laut, hadirin, Masya Allah. Di tengah laut aya makhluk Allah keluar ti jero cai, jubah putih kabeh, buukna gondrong sakieu. Ngabaturan lompat. Eh, ari mana cinta manusia? Kula mah tukang ngeuseuh. Kula mah santri. Kapan ieu bisa ngambang kieu? Ulah loba omong, kula mah boga doana. Mana doana? Eta teh tul kuntul ting jaran tul dicekel buntut ngaci. Aing asa karak ngadenge cek eta makhluk. Heuy, aya ge la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir. Coba baca, dibaca tak kumanehna sesuai dengan sebutan tadi. Bismillahirrahmanirrahim. La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful. Ngebes, ngebes, ngerebak, ngerebak. Teu mempan doa nu aslina, teu mempan. Diangkat di tak makhluk Allah. Tul kuntul ting jaran tul dicekel buntut ngaji. Begitu sampai, hadirin, tinggal 2 meter lagi ke kapal. Kep. Beunang eta kapal dicekel, naik manehna ka luhur. Datang ka luhur langsung neangan di jero kapal. Sawara talbiyah bergemuruh, ribuan jemaah haji sudah ada di dalam. Labbaik wa ni'matallah. Waduh, neangan mana ieu guruku lah. Jadi mah jelema ngarebu, ngan inget manehna guruna teh ciri-cirina ceulina kiwing. Irungna saya tutup colobong. Idoloan hiji-hiji. Nah, mama eta guruna ngejat sabalen sawan disangkana curi gaya didinya. Iya saha gitu? Iya abi santri mama. Ih, jurig ieu mah jurig mama. Abi santri mama diaranan jurig, ari mama saha? Muridna diaranan jurig, ari guruna saha? Guruna naon? Mama, iya abi, geuning maneh bisa nyabrang kieu kumaha tadina? Pan abi dipasihan doana. Naon? Tul kuntul ting jaran tul dicekel buntut ngacir. Abi bisa hiber mah di laut. Allah karim di Aceh ku mulia-mulia teuing. Hayang naon kasep? Abi hayang nyium leungeun mama. Abi hayang cepet ka Cipiki jeung mama. Abi hayang nangkep awak mama. Atos beres kabeh. Beres mah. Abi pamit bade euy heula. Sok mangga. Diizinan ku mama. Begitu ngalengkah salengkah, gep leungeunna aya nu nyekel. Cek. Ulah balik, ieu wae baturan mama ka Mekah. Guruna ternyata hayang diantar ku manehna ka Mekah. Tuh, mama abi nek balik, teu bisa. Doa tadi bisa nganjeng lempang doang, balikeun mah teu bisa. Mulianya seorang santri nurut ka guru, hasilna model kitu santri tah. Mangkana ge kudu ngahodang ka guru teh. Pasrahkeun awak. Seorang guru, seorang. seorang santri terhadap gurunya ini seperti kalmait fiyadil gaus, seperti mayit di tangan orang yang memandikannya. Mau dibulak-balik kumaha bae ku guru kudu pasrah. Kartos. Kartos. Timpalahok bae. Ngerti ini, ngerti semuanya? Bisa mah ngerti dia bahasana ya. Sunda ngerti ya? Ngerti sadayana? Oh, anu teu ngerti Sunda. Eh, bareng mati Baduy ya teh. Hayang Inggris, Inggris. Ya, hadirin, kisah daripada dongeng tadi sekelumit mudah-mudahan bisa menjawab kesetiaan kita kepada guru kita. Mondok jangan pernah putus asa, jangan pernah menghilangkan apa itu rasa malas, jangan pernah dipendam di dalam dada, buang jauh-jauh, ganti dengan rasa giroh yang tinggi untuk mendapatkan ilmu yang sempurna. Kita niatkan bahwa kita datang ke sini untuk menjadi manusia yang berguna nanti. Lan tunalul izza illa bimururil baliyah. Ingat dalam kalimat tak ilma illa bisit saun bika an majmu iha bibayanin dukain wa irsin wastibarin wa bul wa irsadil ustadi wa tuliz zamani. Kata Sayyidina Ali, eling-eling santri, neangan ilmu eta kudu dilakonan genep syarat. Di antaranya kudu kasengsem kana ilmu, kudu bogoh kana ilmu. Lamun geus bogoh mah kadituna pasti diarahan bae, bener teu? Padahal geus dibogohan ku babaturan, ai aing bogoh, ditingkem ti buri, tusuk dari belakang. Betul? Aing ku bogoh kan. Ih, jelema bogoh mah kan jeung kabogohna ngobrol, eta teh kotok di obrolan. Di elep, ih rasa coklat. Itulah cinta, membuat manusia menjadi gelap. Begitu pun kita cinta kepada Rasulullah, cinta kepada Kanjeng Nabi, berkuat dengan mencari ilmu. Terus kemudian mencari ilmu itu dibutuhkan semangat yang tinggi, dibutuhkan kesabaran, wastibarin, dibutuhkan juga bekal. Dan juga wa irsyadil ustadi itu ada ridho guru. Kalaupun kau pintar, gurumu tidak ridho, Allah juga tidak ridho. Maaf, ya. Jika bukan karena gurumu, kau tidak akan mungkin kenal dengan Allah. Betul? Jika bukan karena gurumu, kau tidak akan kenal dengan Tuhanmu. Betul? Siapa yang menuntun kita untuk mengetahui Tuhan kita? Guru. Makanya hanya guru yang ketika manusia sakaratul maut, setan tidak mampu menyerupainya. Orang tua kita masih bisa diserupai oleh setan ketika sakaratul maut, tapi guru tidak bisa diserupai. Itulah hebatnya guru. Wajib digugu dan wajib ditiru. Kalian mau semuanya jadi guru? Mau jadi guru semuanya? Jangan cuma mau belajar nggak benar-benar. Janji dalam hati mulai dari sekarang, saya harus jadi guru. Atau jadi guru naon bae, mah datang di imah guru pencak dalam bae. Guru silat tah. Tapi yang benar adalah guru tentang kebaikan. Guru tentang ilmu, guru tentang akhlak. Doakan kurang guru-guru urang di dieu, mudah-mudahan sing sararehat. Amin. Guru-guru urang mudah-mudahan ilmu sing manfaat. Amin. Guru-guru urang sing pararanjang umurna. Amin. Terus bisa memberikan dan mentransfer ilmu tentang kebaikan kepada kita. Oke, ngaji mah ulah loba-loba. Saeutik asal kapetik, sadaya asal ka alas, sacurug asal kacauk daripada loba acak-acakan. Betul? Akur? Geus, ieu mah ulama ka dieu hitung-hitung. Naon tadi teh? Menghabiskan waktu aja di malam hari. Udah 1:30 ini ngomong-ngomong ya. Mohon maaf telah mengganggu waktu istirahatnya. Kita akan bertemu kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Sebelumnya saya ucapkan qad yurja bi jarhi sayfi bur'un wala buru'an liman jaraha lisanun. Apabila pedang melukai tubuh masih ada harapan untuk sembuh, tetapi kalau lidah sudah melukai hati, kemana obat hendak dicari? Kalian semua ingin pintar, bisa memasukkan orang tua nanti ke surga Allah. Maaf, tidak ada jalan lain. Mondok, cuma itu satu. Ngaji yang benar, ya, pakai akhlak ngajinya, jangan sampai tertinggal. Baik, hadirin sekalian, itulah mungkin yang bisa saya sampaikan. Di lain kesempatan kita akan bertemu kembali karena saya juga perlu istirahat, kita semua perlu istirahat. Langsung doa. Iya, siap. Oke, double berarti ya. Besok ke mana? Lalagaan umi atau lalagaan? Oh, kami mah lalagaan. Buah tomat, buah campedak, tamata. Buah tomat, buah petai. Hei, tamat euy. Buah langok, buah besitan, buah duku, itulah nama buah-buah. Ayo selawatan semuanya. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waqbil. Kamana jalan ka kampung sawah kaditu ka sisi cai, kamana jalan ka surga kaditu sok anu ngaji. Ya Rabbi bil Mustafa sidana waqbil mama doya wasi al karami. Imi imi ibak ibak mobil bareng dihadekeun, nini nini rada bubek nu dibelem teu daekeun. Ya Rabbi Mustafa balik mako sidana waqbil lana mama doya wasi al karami. Imi imi na jarami sayang kook na jambatan, nini nini hayang ka kami dibekok jajalangapan. Ya Rabbi Mustafa balik mako sidana waqbil mama doya wasi al karami. Ngala batu ka Cigudeg diguha ku kulilingan, boga minantu rada budeg mitoha ditampilingan. Ya Rabbi Mustafa balik mako sidana waqbil lana mama doya wasi al karami. Salawe 25 mobil sedan cetna hejo, awewe zaman ayeuna bisa dangdang tepeguk ngejo. Ya Rabbi Mustafa balik mako sidana waqbil. Salawe 25 manuk piit dina kejo, awewe zaman ayeuna dibere duit matana hejo. Ya Rabbi Mustafa balik mako sidana waqbil mama doya wasi al karami. Salawe 25 titik titik total total, awewe zaman ayeuna letik letik beuki. Awewe zaman ayeuna letik letik beuki wortel. Ya Rabbi bil Mustafa balik mako waqbil lana mama doya wasi al karami. Naik sado ka Parung Panjang kudana abrug abrugan, pidato mah ulah panjang-panjang beuteung kula geus kukurubukan. Ya Rabbi Mustafa balik sidana waqbil mama doya wasi al karami. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi bijudika wa karamika jalil karam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Amin amin amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i syai'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamati, innaka ala kulli syai'in qadir. Amin. Allahumma ij'alna wa ja'al auladana wa talamidana wa talamidatina min ahlil ilmi wa min ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli su'i wa ghairi, innaka ala kulli syai'in qadir. Amin. Allahumma rabbi fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una. Allahumma ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i wa shalihin wa hasuna ulaika rafiqa dzalika fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ij'alna wa ja'al auladana wa talamidana wa talamidatina min ahlil ilmi wa min ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli su'i wa ghairi, innaka ala kulli syai'in qadir. Amin ya Allah. Allahumma ij'al hadhil ma'had ma'hadan islamiyatan mutmainnatan wa mughaniyatan wa mubarakatan nafi'atan aminatan indaka ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al hadhil ma'had ma'hadan islamiyatan mutmainnatan mughaniyatan wa maghfiratan nafi'atan wa mubarakatan aminatan salamatan indaka ya arhamar rahimin. Allahumma hasil maqasidana wa balligh muradana bil khair. Rabbana ya Allah zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa sallim. Bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma bihaqqil Fatihah wa bisirril Fatihah wa bi mu'jizatil Fatihah. Ya farijal hammi wa ya kasyifal gham, ya man li ibadi yaghfir wa yarham, ya dafi'al bala'i ya rahman wa ya dafi'al bala'i ya rahim. Dawahum biya subhanakallah wa tahiyatuhum biya salam wa akhiru dawahum alhamdulillahi rabbil alamin. Angkat tangannya semua ke atas, angkat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Kiai Haji Muhyiddin yang telah membabarkan ceramah agamanya, yang mudah-mudahan kita selalu sebagai pendengar bisa memetik hikmah apa yang tadi disampaikan oleh penceramah kita dan dapat mengaplikasikan dan merealisasikan dalam kehidupan sehari-hari. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, berakhirnya ceramah tadi maka berakhirnya acara ini. Saya sebagai muratibil acara yang membawakan acara pada kesempatan malam hari ini, mohon maaf apabila ada kesalahan-kesalahan baik dari segi ucapan saya maupun segi tingkah laku saya yang kurang berkenan di hati para hadirin semua. Saya mohon maaf serta dimaklum. Akhirul kalam, summa salam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.